Hirup urang mah susah. Lamar gawe hese ka dieu ka ditu. Urang kudu kumaha deui nya. Nanyakeun ka babaturan euweuh lowongan bae. Kudu kumaha ieu? Babaturan euweuh nu karunyaeun. Aing nasib, nasib. Urang kudu loba ngadoa, kudu tawakal hirup mah. Nu kumaha deui? Ja urang kade-kade tu hese neangan pagawean. Lah, urang bari kudu dibantu ku doa, kudu sabar. Babaturan euweuh nu ngadukung kieu kitu. Nasib, nasib. Allah sana he awet di kampung ya. Nah selama si Joni, ya si Joni. Buat jauh ini, lagi ini aku masih Joni bae lagi. Oh, oh, sehat aku lah, aku aman bae. Aku lama, aku lama teh mah. Anu main sama bapak pokok aja, bapak ini sama komen. Aing serakeun jeung kotok cong, sia mah kocok kotok mah sato. Geus teh ulah malah sia, ini ulah ngopi bae, kopi bareng. Geus geura neang ka ditu kopina cong. Ayo kopi lanjut. Hayang kopi luwak. Luwak aku nai. Ih, luwak cong. Eh nu ngeunah teh nu mana nu ngeunah teh? Aya nya ieu lah kopi unai. Oh, geus lah gudai. Oh, ayo tuh. Oh, geus, udah. Alah, siap. Aing nibu duit. Duit si Acong beureun dasar rezeki anak soleh. Ah, dasar mal ka mana rezeki mah. Nasib, nasib. Nganggur ge dibere rezeki komo aing mun kuli. Aing lah kantongan ku aing. Sing kapanggih batur. Lah, aing. Nimu duit, nimu duit, aing aduh ngejaya aing. Aduh. Nimu duit, aing jajan. Aing aing aman, aing mulai mah. Nah, di sini, aing kita mana dia? Itu aing. Eh, gantara apek doang. Boga WA, oh nu ngechat hiji-hiji acan. Facebook rehe, kabeh rehe. Bagong. Wah, ada rezeki nih. Wah, apa saya? Waduh. Wah, wih, bagus ya apa ya? Wih, apa saya? Bagus amat. Rezeki mah moal ka mana? Rezeki anak soleh nganggur ge dibere rezeki. Komo aing mun gawe. Ih, seungit amat nih mah seungit minyak. Aduh, aing dasar rezeki. Lah, aing kantongan ieu, teu muat ieu mah kantongan. Teuneun bae. Bising nanyakeun jelema anu bogana. Mana nya teuneun aing? Lah, di dieu bae. Wah, aman meureun di dieu. Terus nyampe teh teuneunna lah. Aing mah di dieu pura-pura ngalamun bae di dieu lah. John, manggih apa aing tuh dia? Di mana apa sih leungit Jom? Teu nyaho aing poho John di. Kayak apa yang dibantu? Geus geura. Cicing. Menurut perakhiran cuaca dan kondisi dan situasi, cekal kelek sia Jom. Cekal. Ieu moal jauh ieu, aya di sekitar di dieu. Sia kadinya nangtung tangan di wilayah di dieu. Tangan. Oh, jeng. Teangan di dinya aya kege. Teangan. Yo, ayo. Heh, jasa aktif ya John. Eta mah keur dijabah be, Jum. Sagala ge. Lamun teu dijabah mah moal kependak. Nyareat ieu tadi teh ge. Oh, nuhun ke John. Ayo, terima kasih. Oh, Mas. Wah, Jumri, Jumri. Katipu sok aing Jumri. Katipu. Puguh meunang aing neuneun. Di dieu nimu aing. Cuk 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 dikadieukeuun. Eh. Aing nilok sakti. Aing nilok sakti. Aduh, oh, ini sendal aing. Loh. Wah, senang. Oi, kunaon sia ngalamun bae? Aing pusing aing leungit 50 dibeli kopi. Eh, leungit di mana? Kenapa aing? Enggeus ka si Joni hayu tadi ge HP aing timu ku manehna. Di mana ya? Oh, hayu. Atuh yakin aing mah. Hayu. Ayo. Nah, nah. Belajar jadi dukun aing lah. Woi, John. Duit si Ajong leungit. Diuk diuk aja. Kronologina di mana leungitna cong duitna? Pas ane geus jalan duaan, terus lah ane tuh aing keluar, aing isina, mana duitna, aing bilang bae sama masyarakat sih. Oke, poin dibantu cong. Oh, sakti ieu mah, sakti. Anu Timo, mana? timo. Deul ge eta naga aya dua dina ieu na tah. Opat Teu jauh cong. Tuh, sakti, Teu jauh ti sakti, dieu. sakti, sakti, timo. Iya. Timo, timo Tah. sakti. Di mana? Teu nyaho teh geura tah tunjuk maneh di mana tah teh Tah. tunjuk manehna. Di dieu aya. Awas lalaunan. Jauh, ini Tuh, sakti. sakti lin, sakti deul ge dukun sakti ieu mah. Aduh, aing mah leuleus geus na. Jan, lu aja. Oh, geus. Ya, 10.000 ulang. Oke. Geus, balik geus. Ah, John, tieu lah nya. Eh, Oh, geus. ini ya. Aduh, aing ngawak, Mas. Main-main beli kopi mah. Katipu ku aing budak kabehan. Aing duit meunang, padahal aing teu bisa nanaon duit meunang tuh. Halo, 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 pang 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 rendang duit aing. Aing haram. Ih, aing cuma aing teu boga duit. Aduh, aing katipu ku aing budak kabehan padahal aing teu bisa naon, bisa bismillah doang. Bismillahirrahmanirrahim. Muah, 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 muah. Halo guys, jangan lupa ya komen dan subscribe. Tekan lonceng notifikasi nah dulu-dulu nu aya di mana wae, nu aya di Malaysia, di Singapura, di Tasik, di Bogor, di Ujung Kulon, di daerah di mana wae, nu penting ulah poho ye. RT Joni geus hadir deui, deui aya naonan tuh. Kaset mulai nyasa cik tamani lah di dieu. Tuh, subscribe-nya lah poho. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam. Waya waya itu itu. Jangan lupa ya, kenalin Ajong sama Joni.